di tengah hutan. Ah, itu curug naon itu? Ma, ieu namina curug naon? Oh, Curug Cikawung ieu teh. Oh, ieu tos namina kampung ieu nya. Kampung Cikawung nya. Oh, Kampung Cikawung Lengkong Curug. Iya weh. Ah, Banjir di dieu teh ka bumi. Eh, kamari anu banjir teh di dieu. Iya ka banjir anu tuh bumi. Heeh. Uluh, ti dieu panginten caina. Di dieu teh malik ku. Masya Allah. Uluh. Anu kacocokan teh eta kai eta. Teman-teman, ini katanya tuh yang kemarin curug di Kampung Cikawung, Lengkong Curug, nya Bapak. Iya. Oh, iya teh Desa Mekarjaya. Desa Mekarjaya, Kecamatan nama Bungbulang, Kecamatan Bungbulang, Kabupaten Garut, Provinsi Jawa Barat. Punten Bapak saha namina nya? Terus dua kali. Bayus. Bapak Ayus, kami Pak tadi Ayus. Itu emak. RT 2 RW 2. Oh, RT 2 RW 2 nya. Desa Mekarjaya. Alhamdulillah. Alhamdulillahnya atuh salamet henteu ieu. Alhamdulillah. Henteu ieu teuing naon namina teh. Di pemadam kemarin aya bantosan. Oh, aya bantosan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan aya bantosan deui ti nu sanesna Bapak. Nyangakeun ka nu kawasa eta. Muhun nya. Da qadarullah eta mah nya. Ya, eta mah da aya eta jeung usum diberesihan aya urang kedah nyaman kan tidur naon. Payun kaurugan katinggal urug bumi. Oh, kantos urug deui. Bantosan. Alhamdulillah. Banjir masa ti payun. Kengeng banjir ka Dua bumi kali. deui. Oh, di dieu kamusibahan. Ka bumi deui, alhamdulillah. Ibu saha namina, Bu? Hah? Ibu saha namina? Ibu Ena sareng Bapak Ius. Oh, Ibu Ena, Mana? Bapak Ius. Iya. Suami istrinya. Iya. Mohon. Ai ti payun mah nu urug mah ieu ti palih dieu nya. Ditu ti tongoh, Bu. Oh, ulu-ulu. Ieu ka dituna kampung naon ka tongohna? Sawalamping. Sami kena sama Mekarjaya. Oh, sami keneh. Kampung Sawalamping itu. Mohon. Mohon. Pami ieu kamari waktos curug, waktos hujan ageng curugna teh dieu caina. Iya, mata dieu. Oh, ka dieu ya Allah. Oh, muhun muhun. Tara, Bu, eta batu eta teh tara katutupan. Muhun. Kamari mah seep ka dieu. Pinuh ieu teh ka dieu teh tutup ieu nya muhun muhun. Sugane mudah-mudahan si kacamatan teh urang luhuran sampai Tah, mudah-mudahan aya bantosan ti pamarentahan satempatnya. Da ke si potongan di bumi masa kerut tarik cai dipotong. Alhamdulillah. Mohon. Ini kan payus nih kayaknya kedah ieu sok we. Kantong ah ka dieu ah. Gorong-gorong kieu saya mah. Mudah-mudahan sing engal dugi rezekina nya Bapak, Ibu. Atau itu kamari itu kasur anu ka ieuan. Coba tak acan Bumi eta teh. Di bumi eta teh. Bumi eta teh kasur eta teh tilap kasur deui. Mohon. Untaran ibu mah kasur kapuk mah hanyatkeun kana respang. Mohon. Iya nu tetep keueum nama. Mohon. Dorong doanya Ibu Ena sareng Bapak Ius, mudah-mudahan bantosanana sing engal dugi. Amin. Takanya ah Allah nanya itu inti nama. Mohon. Mohon. Ya Allah ada tidur masak Allah Allah ampun. Mudah-mudahan atuh janten cukang lantarannya Bu nya. Mangga Ibu. Assalamualaikum. Wih nyadap Kang. Nah ini dia tanjakan itu tanjakan Cikawung.